Ma, inong mayang ka Jakarta. Rek na nahaongan, manete hayang ka Jakarta. Ma, ikut audisi nyanyi, ma. Memang manete bisa nyanyi. Paling ge ciga hitut domba. Ih, ari emak. Ka anak sorangan teh malik gitu. Didukung atuh emak. Rek bilu audisi nyanyi mah kudu boga modal. Suara kudu alus, rupa ge kudu gelis, kudu boga duit jeung nebusna. Nebus naon, mak? Urang mah karing milu we. Kasala sahiji TV nu ngayakeun audisi. Mang teu barang dahar kitu. Pan kudu we nebus meuli dahar teh ku sorangan. Nyaho eueuh eta mah, mak. Teu kudu loba mah 10 juta ge mahi. Beuh, ari maneh. 10 juta teda lain saeutik. Duit ti mendi atuh sakitu. Geus we lah tong loba ila. Anggur mah tuh macul di tukang. Jukut maning ngajam burung koredeun. Ih, ari emak.